Naon deh? Oh, ini ngarana. Karena di mana? Yang benar. Ah, bener nih. Bagus itu yuk. Baik. Ini murah atuh sok. Om kudu dia. Nah, kakarek ayeuna tuh ngomong. Ya, tewa sih Dri. Oh iya. Punya eta teh Dri. Gitu. Gue ari ngarang ngomong apa Dri. Jadi sarua buku. Oh, itu ka haji. Heeh. Naon rek? Kasbon. Itu tuh kasbon anu mah haji. Loba nu teu malayar teu beres. Oh, nyantong disangkut. Wah, geus kasbon kasbon ya haji mah. Enggak, yuk. Nah. Anda wae diurusin teh. Nik, kan keur bisnis cuma ngaganggu wae. Kumaha gitu. Tahu. Ini gampang kasbon mah. Tahu. Gimana sih? Yo, Oh, kumaha yuk? Segala. Ini atuh. Rupa wae. Gagal atuh mun ke ulin. Apa? Urang kajian persen yuk. 20%. Resep. Itu 20. Terus. Oh. Tadi urang keur leumpang di jalan. Terus urang manggih iya Ji. Jigana ieu peta ya Ji ya. Coba tah tempo ka Ji tah. Tah, tah tingali Ji. Baru tahu itu. Ya, ini mah kertas naon? Padahal budak anu Ya, telepon. Di jalan, Ji. Urang dipulung we. Tahun 700 sebelum Masehi. Oh, Ji. Lokasi. Wah, jauh Ji euy. Jauh. Urang teh, ya urang berdiri keneh Ji. Berarti urang buat hayang ka dieu teh berarti timur timurnya timur. Anjir, Ji, Ji. Geus paling Pak Ji. Geus paling saja. Eh. Cik. Iya, Guna. Oh, aing dulu ah. Koream tuh naonan. Percaya aing. Duit. Emas. Wah, itu percayain ya. Tong Rik. Ayo coba ah. Jik jik tadi gua jik. Bener mah. Ah, mah. Geus Ji. Wah, kawan eta teh. Kumaha Ki? Teangan lah. Aing hayang ke haji beunghar tuh ah. Oh, Eh, mau sih, beunghar. Oh, nggak jelas atuh Ji. Raku urang teu milu urang nu manggihna. Oh, manggih. Ayo. Ayo geus Ki. Ayo, iya. Mau ieu lah. Urang susul kok. Hei, cik aing apa aing ya yang beunghar mah goblok. Enggak anjing susul wae. Oh, langsung bae urang tipu urang pilu aing urang lah. Beres nih ya. Oh, Cik, coba punya. Angkat geus aing. Hei, ayo cik. Buntutan buntutan. Ayo dia. Ngomong-ngomong, urang teh masih ating yuk. Ating. Heeh. Sok di warung bae na. Iya. Iya. Wah, kira-kira urang perjanjiannya di mana ya, Ji? Ini si Haji di duluan itu di pertigaan anyar teh. Benar ya? Heeh, ayo. Mau sih gampang gitu mah. Iya, nya. Buset, ngeunah pisan. Wih, mantep euy. Mantep tuh. Ih, nu aing lah, untuk aya aya wae. Hah? Yang gagal lah. Amare hayang wae ieu mah. Ting. Nah. Minum mas ya. Dulu ka mana? Neangan harta karun jeung aing. Harta karun. Wah, gagal pisan. Oh, bener yo. Set. Semua balangsak deui, beunghar babarengan jeung aing. Tah. Eh, sakira-kira gak boleh sawah mah. Oh. Boro-boro sawah, beca 10 kabeli. Jadi nya yang nyalonkeun jadi gubernur, bupati bisa ke lamun menang harta karun mah ting. Ayo milu jeung aing. Wow, karpil nu bener Rik. Oh, SD. Ya. Bener, Ting. Ya yang beunghar teh, Ting. Oh, ya hayang atuh kabeh ge. Milu jeung aing nya nya. Bener ting, bener. Bener yo. Arek milu. Oh, nya arek juga hasil mah. Hah? Ya. Oh, Sip. Hasil. Sip. Tapi lain urang wae ting nu neangan teh ting. Ayeuna si Juki jeung si Haji oge eta bakal neangan cenah. Oh, ulah kabeh lanting. Oh, siap. Wae urang beunghar ting. Oh. Rezeki urang ya. Neangan teh eta. Aduh. Sip. Oke, oke, oke. Pokoknya siapkeun lah. Ayo siap, siap, siap. Oke. Oke. Tapi mah bekal, mah bekal. Ayo nah. Oh, ayo kalem bekal. Ya. Aing arek nyokot sepatu lah ting. Ayo. Moal nyeker kieu. Ah, iya. Make sendal. Oh, ya, apa suka suka kaku. Oke. Oke. Ayo. Ah, yuk. Siap. Ah. Jadi beunghar teh tulus aing ya euy. Tinggalkeun kemiskinan lagi carana mah. Ah, sukses. Hah, Ji. Aing mogok euy. Sarua Ji. Euy. Gimana teh nya? Sarua teh ya. Kabeh gimana? Gitu. Ya. Sia kunaon sih, Gong? Capek Ji. Sarua wae aing oge capek. Ngomong. Nah, cai mana cai? Cai. Minum. Oh, aing minum ya. Kita siji deui, Ki. Mana sih? Ditulah. Aduh. Ya, si jangkung mah Ki. Oh, aing capek-capek mau ieu. Ya. Mau ah. Aduh. Bodoh mana ya ah? Isi urang hayang minum di mana ya, Ki? Sabro. Bahasa Ki. Oh. Eh, naon? Itu kuningan baru udah kes aya di dieu. Mana? Iya, nggak seperti aja ya. Dia tuh kan kita. Wah, joker aja. Oh. Iya teh. Baik, gagal ki mah yo. Ini budak bisa aya di hareup, bisa-bisa kepengen urang kieu carana mah yo. Kudu kumaha coba? Orang hilang wae. Kalau kasih eta cerdas dina Drik. Ya, kira-kira ieu hasil mah ieu beunghar mah urang ieu. Oh ya, hasil mah nya teu nanaon. Curhat teh beunghar-beunghar. Ieu fatwa itu mah. Iwan kebut. Kok. Emang urang ka jalan pintas weh. Ah, cocok. Kendaraan. Terus terus terus. Nah, tapi geus ka dieu mah deukeut nya jigana ye. Yes, Juki Gigi. Oh, iya tah. Deukeut euy. Masalah gampang. Ya. Ayo nih. Gong. Eh, udah udah. Gong. Ah. Udah atuh. Ayo ayo, berangkat ayo. Nah, terus PJ. Pi. Kumaon. Ayo, ayo ayo. Ayo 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 ayo. Ayo. Ayo lah, wis berangkat lah. Eh, coba. Kan itu. Lanjut, Cok. Wah. Itu sih kan mama sih kenapa petunjuk urang teh. Oh, ini nih. Wow. Semua gagal deui. Gagal deui. Iya. Coba. Iya bahaya. Ya, heuh, Iya. Lamun petunjuk ieu ka ditu manehna bakal nuturkeun. Itu sia cerdas, Trik. Oh, aing. Kabut deui atuh. Ada itu tas ya. Sukses, sukses ya. Ayo, ayo. Kita jadi beunghar. Kok beda ya? Iya. Ini pertama kali ieu euy. Oh, heuh ya. Tapi eta gini tadi itu euy. Wah, meureun ieu salah meureun eta gambarna Ki. Oh, meureun. Coba balikeun coba. Ah, Oh, ka dieu angger eta. Tapi di ka dieu nya. Mesti itu ieu lah. Oh, nyaho urang mah ka dieu. Atuh. Maju ih. Heuh, aing kotor cium Ki. Pokok. Nah. Istirahat lah. Rek, Rik, kapayang ku urang ye salembur teuing mah. Urang tiluan bakal jadi juragan lah pokokna mah. Ieu mun harta karun beunang mesti kaungkapkeun kata-kata bahagia urang ye. Aduh. Ngerasa Ye, marukanan. Aing ngarek meuli lahan euy. Hah? Beukeun lahan ka aing sing lega. Aing ngarek kebon aing teh. Eh, ora. Ti kota Aing meuli munding aing nya. Munding. Ulah munding atuh ting. Oh, nya naon atuh? Teu ngaranjang meureun ka kebon aing. Paduli teuing aing. Lah sia tong kitu lah sia. Ih, nya aing kumaha sih? Aduh, aduh. Enggak, enggak, enggak. Aing aing munding. Aing munding aing. Nah, nah, oh, enggak, enggak. Ih, aing munding aing mah. Ih, aing munding. Munding aing munding aing mah. Kalem bae lah, kalem. Kalem bae lah. Sabenerna hayang kumaha, hayang kumaha. Hah, hayang munding, ya. Aing aing kebon. Ieu teh cenah naon tapi gua masih jauh perjalanan urang-urang ya. Aing naon? Aduh, aduh, ayo, ayo. Tenang kagak jarah di juragan. Iya, enggak sih. Oh, bos, oh, bos. Aduh. Aduh. Udah laku, udah laku. Urang teh satu kawan. Ayo, nyala. Ya, ayo itu mah, ayo mah. Ayo, aku. Ayo, urang. Ayo, ayo. Aduh. Nah, gitu tuh. Gas, ayo, ayo, ayo. Nah, aduh. Jauh anjir. Beda anjing petana ge ah. Ah, Terus orang ieu kumaha Ki? teu nyaho ah. Ji. Terus kumaha ya? Aduh. Ji. Ayo mendingan balik lah, teu sanggup aing. Atong balik ke Ji. Ayo mendingan kena langsung kebon lah. Atos yang erdingan ah. Capek euy. 1000 nah. Aing mah istirahat heula. Berenang ge joken. Ayolah. Bangsa dua poe deui mah beunang lah. Ya nama orang istirahat we lah di dieu tuh Ji lah. Mana tuh? Jalan masih jauh Ki. Bagaimana eta jangkung ah. Saha tinggalun. Udah mulai ngadang lagi. Nah. Iya. Ya kumaha urang rek petana kieu. Oh, Masih mana Drik? Aduh. Ya kan petana di golongan sejuk. Aduh, aing Oh, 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 Bisa kumaha ya? Oh, di carana. Kudu cokot, kudu direbut. Paling, paling. Ayo budak euy, kabeneran. Wah, kabeneran. Bantuk we. Dasar rezeki urang Drik. Beungeut. Kejadian mirip ieu. Beungeut aing. Terjadi euy. Beungeut aing beungeut. Hayang ki. Hah? Hayang ki. Ya orangnya. Wah, oh, beres euy. Ayo bisa. Ada bisa. Ayo tuh. Ayo. Aduh, ini sore aing. Peta. Peta ke mana peta? Ayo peta. Peta, ayo peta. Ye, urang ye. Ye, urang lah ye ya. Oh. Peta. Naon sih, Ge? Peta apa? Peta. Heeh. Kong. Aing sini. Ye. Di tah. Tadi dia si jangkung. Aing yakin si jangkung, Ji. Ah, iya, Bang. Aing, aing capek-capek ya. Geng, Naon lah? Oh. Oh. Eh, udah. Eh. Jangkung. Eh, tanya ya. Gitu lah, aing keur ngeunah sare aing mah. Ih, sia. Menang deui. Mana? Peta. Peta si Ki. Peta ya. Mana ieu teh? Peta. Mana peta sia nyaho? Mana yang pangsisah di antar orang teh? Oh, bener. Ya itu mungkin. Ya, aja ulah sok kitu Ji, abang-abang urang balangsat, jadi peta eta kurang dicokot. Sia ulah kitu ku. Sia pugu nu palangsa kah? Oh, sia. Ampun. Ih. Itu kurang peta mah teu kurang. Ji, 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 ji. Kita menit tega ka urang teh. Lain gitu ku. Jadi kan tadi diberekeun ka sia eta peta teh. Naon? Kunci motor euy. Kunci motor. Wow, ieu kunci saya. Si Hendrik. Nyaho. Mana manehna kamari mung nya. Wah, Oh. bener Ki. Hianat ieu mah. Eh, urang tangan si Hendrik yuk. Berapa maneh tah? Ah, ini ampihan. Oh, Kan keur taribrak Ki, sare Ki. Bang. Oke. Eh, Ji, urang tangan si Juki aja mana? Eh, si Hendrik. Waduh. Ki, ini jurang euy. Euy. Paur aja euy. Ah, moal lah. Jangan jalan ka dieu euy, moal bisa deui. Hujan deui, Ji. Hujanan gitu. Terus kumaha ya? Ya. Kurang heula maksudna kitu heula. Turun. Coba ku, coba turun lagi siapa euy? Di mana-mana ge atuh. Kan polos heula Ji. Ye. Wah, ayo sok buru. Ingat. Ayo atuh. Berang, Ki. Kade Ki, lalaunan Ki, kade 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 lalaunan Ki. Ki, Ki, Ki. Ki, Ki, aduh, Ki, udang Ki. Kum. Ayo buka pesanku. Ayo, berarti. Nah, pan mayar tuh. Bala-bala. Warung Cina. Ayo, parolaan pisan kiai ah. Ayo burit. Hareureuy wae. Ayo. Ah. Mah Andri kata bener Andri. Waduh, kena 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 kena. Ih, dina pertama euy. Harta karun teh ayeuna di tetangkalan gede di handapna euy. Ih, oh di ditu. Bener. Tuh kene. Tuh. Tuh tuh tuh. Oh, iya iya. Aduh, ini lagi dia.